Lajeng tepang dangu serang acara matu dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca badan raskin hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Beurit Bodas. Ye dongeng karangan Watatang ayeuna teh nincak bagian ka 18. Mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninya. Harita si Obed ngajelaskeun panjang lebar tina alatan komar palastra. Jadi lain dipahalaku Inon atawa ku Mesejen ima palastra di ronongku beuri. Jadi kasih Inon mah kungsi datang harita teh. Mang Dintan teu boro-boro samalacan tepi-tepi acan ka ima Kang Inon ge. Ima kajadianna ge di jalan keneh mang sisi lembur. Bedion astana, si Rawon Mairan tanya Bedion astana, ngedeuskeut ka sisi lembur. Lamun kitu macan tepi ka ima si Inon. Mari mang disebutkeun di jalan keneh Bedion astana. Tah. Kitu nurutkeun cakaterangan barudak Majagopar. Jadi si Komar Palastrana teh lain dipahalaku si Inon, tapi dironomku beurit. Memang emang percaya Palastra ku beurit sabab ningali ceuli Komar duanana rarangkas. Irung hampir sumpung panon sabeulah kari kongkolakna. Numatak ceuk mangge ulah sok ka jurung ku hawa nafsu. Nu hartina kudu taliti heula. Untung bieu Janggopar kaburu kapegat, kaburu katahan ku Mang. Coba lamun Mang teu kitu kalawan Janggopar ujug-ujug ngadatangan ka ditu. Anu dimaksud teh ngadatangan si Inon bari teu tatanya heula. Ujug-ujug ngayakeun tindakan meureun jadi cilaka sarerea teh. Cik Mang Dinta nyaritaan deui Pagopar nu keur malengo. Nya dipikir-pikir mah, jadi kuring ngadon rek nganteur pangajak setan Mang Dinta. Disangka ku kuring mah si Komar teh korban dipahala ku si Inon. Rumeh manehna keukeuh bae rek ngadatangan si Inon. Samala eta ge ku kuring jeung ku indungna kitu deui ku pamajikanna dicarek. Tapi manehna maksa, jadi lamun kitu teh mah cilaka ku pola sorangan meureun. Pagopar ku waktu aina sadar malah nyalahkeun kanu jadi anak sorangan. Nyakeun bae tong dipake pikir da geus kitu buktina. Ngan mang pepejeuh boh kasaha-kasaha ulah rek boga sangka anu lain-lain ka diri batur. Atuh sajabat ti kitu ulah luhur teuing omongan, kapan geus kacontoan kamari ieu ku Ki Arjali. Na teu dipake perhatian, kapan manehna ge korbanna teh tina alatan tasmaehan beurit. Itu deui ka ilaing Obed, Rawon, Poma sing jadi pieunteungeun. Ieu kajadian ulah aya kajadian samodel nu ngeus-ngeus. Cenah eta si Inon atawa nu sejena rek ngalampahkeun kitu ngalampahkeun kieu mangsa teh bot mangsa bodoh teuing. Napsi-napsi urang mah ulah usilan kana urusan batur. Geus ayeuna urang ka jero deui atuh pamajikan Janggopar heung caritaan kalawan bejaan sakumaha nu dicaritakeun bieu ku barudak tea. Cek Mang Dinta mungkas caritaan koloyong Pagopar jeung si Rawon katut si Obed kajararo.
gugek dari yukning harapan layon samalah pemajikan Pagopar jeng pemajikan Komar. Kerning harapan layon telilamang dinta kajero, pareng aki wiranta ngarere. Nyai lain tului kamana, eh? Sia dinta, nyari cakel nek nyokot daun kawung, adon ngalelep poro dewek ngadago-dago hayang udut dita tadi. Ayak daun kawung nanti baru dak, harerut jeng hareras tebeda tibili. Kamana helang adon hese lain-lain, eh? Cek aki wiranta. Sedang mang dinta samemehne malante suraseun. Kawas teh hidang mah si eta mah. Ditanya tas di mana ngadon sareng asereng kawas punga cepna kersia. Kujur kerot teh. Ngeukeup anu lain si putri bari nya. Oh, nah. Ngabanyolan ka mang dinta. Saha ngeukeup anu lain si putri teh aki? Oh, si lain. Baik salamet teuing aki ayeuna mah geus eureun kana ngeukeupan teh. Rajin sok ngeukeupan malam Senin. Ngekepan je weh dina malam Salasa kitu. Nggih. Wah, barudak ciri jelema heuh boga dosa mah make surat seuri sagala sia. Dasar si bujur kerot di mana daun kawung na dinta sia. Hayu panyana kuring mah aya keneh aki geus urus beak di daun kawung teh. Lain nanyakeun koreak si kerot. Nanyakeun daun kawung deke mah yang udut teh tadi. Kabeh kegebir saliwang kawas aki-aki weh si lain. Si Miranda matak pikaseuri. Bisa kabatur nyebutkeun saliwang padahal manehna nu salah reung. Mang Dinta nyebutkeun geus majarkeun cenah manuk koreak atuh anu karmit sari-serian. Tah yeuna tah aya daun kawung mah kita tong seundah. Mang Dinta nuna dompet bako. Mun teu tadi sia moal dewek ngamuk ka si lain deuleu. Aki Wiranta ngabangan ngalaan bako. Sarokeun jeung daun kawungna tuluy udud ngelepus. Geus kitu mah para mitra sadaya jep anu keremit jarempe nama-nama simpen aku. Hari pamajikan Komar harita ka dapur na heur cai rek nyuguhan anu keremit di baturan ku si Rabon. Nu keremit aya puluhna urang sabagian di tarpas sabagian di tengah imah. Tapi saurang ge eueuh nu ngaromong duka hoream duka eueuh piomongeun keur kitu cungung-cungung kadeng. Peuting harita anjing babaung hawar-hawar taksiran di lemur nu sejen. Leuleut sawatar menit ti sabada ngadenge anjing babaung salangsang kunu karemit ditepas ka ambeubeung menyan meni sega. Sarerea pada ungas imus samalah aya saurang nu nanya ka baturna. Heuh. Nah, bau beuleuh menyan euy. Di jero kitu meuleuh menyan. Heuing atuh da eubeuh nu kupuruk parupuyan di jero ge. Emah baturna bari ngarawal tina lawang nempok ka tengah imah. Wayna mah ka ambeu euy. Aduh, disengit minyak deui mah. Belum mah barakia ngina-nginanya. Punuk dari sini puningkak, eh? Cek nusa urang deh, bari nyabakan na punuk. Ciri dia diburuan imah Komar atrana kersor awe siri si ciri hilang. Pugun li tepas pada tingcuring hak pada ngerasa keur. Ari katamah-tamah ku nusa urang katingali diburuan si ganu ngabeleg pegbodas samala. Si ganu uga gigil grek nyamper tu. Per, nuningalian teh kontan ngeleper tului noelan kanu gigirinan. Kalawan tutunjuk kaburuan da pugu jelema keur dirobeda kurasakeun katama-tama. Ningali nu ngabeleg-beg bodas ugag igeug diburuan. Atuh teu mikirkeun kana naon-naon ujug-ujug beretak lumpat ka jero. Baturna kurang leuwih 8 urang kabawakeun tingguruta ka jero. Bari terus ngahep-hep di sisi jijuru sisi bilik. Malah pantona ge aya nu nutup. Astagfirullahaladzim. Nah, aya naon barudak ngadon tingguruta kitu kawas barolona keurnya. Aya naon teteh? Cek Mang Dinta ngarasa kaget campur keuh. Tapi saurang ge eueuh nu nemalan gawena tingkurungkul. Montok sok karocon sia kujung rawun. Angger sia hareureuy teh. Mun aya pihituteun di bekok sia ku aing deuleuh. Aki Wiranta siga nu milu keuh. Nya atuh ari Mang Dinta jeung Aki Wiranta tas nyararita kitu. Kasamung deui anu leuwih sieun harita layon Komar katingali ku sararea siga acengkat lalauna. Beuki lila beuki luhur poroso tungtung samping kebat nu dipake hurup teh moroso. Anabreh gurutak sabagian loba lalumpatan ka dapur. Nu asup ka kamar rumeh ningali bebenggetan layon beuki teu puguh rupana. Nu tadi-tadi panon aya sabeulah tapi ku ayeuna mah duanana jadi eueuh. Panon ukur kongkolakna wungkul ngolokor. Untu nyerengeh siga sihungan cerit inung Komar ngajerit. Bari tiba baranting lumpat ka dapur. Tong boroning nu sejen atu para mitra kasebut awewe sanajan Pagopar ge. Bapana Komar make ngejat taksiran gila. Jeung sieun ningali bebeungeutan layon Komar anakna jadi kitu.
nganu teu ngejateh duaan. Di antarana Bah Dinta jeung Aki Wiranta. Retret mayit rarat-reret kasihi kagigir bari saranga sereng. Sedang di luar sora awewe kadenge seuri ciciri-ciri. Para mitra sadaya, jep sora awewe ciciri hilan jempe disambung kuru jejeritan matak ngahariwang. Sedang layon gawena ungek-ungekan lain beja kawanina Aki Wiranta jeng Mang Dinta harita. Manehna satunyang beas geteng ngiset malah Aki Wiranta anggur nyaritaku. Ayahnya si laing betitu petas ya Komar. Kapan si laing jeges mulang ke alam barjah dulu? Jasadnya ya kene sotanya di iman. Ayahnya jasad si laing make cengkat doi. Namun kerupak itu masih lain tetap sempurna atau wacana ilmu sempurna. Terus mulang ke alam barja mulang lagi. Montong makin nyingsiunan sanu masin hirup siap. Sing si lain ayah kamelang aboh kanya ke pemajikan atau ke harta bana. Montong dipakai kamelang, montong dipakai kabelan. Sebab si lain gus tepi karena titis tulis nak. Gus tepi karena kudrat nak kudu mulang ke alam barja ku jalan titu. Cena eta si lain bisi boga kabel berat kanu sebut hutang. Ken sina dibayar kukula warga si lain. Dosa perdosaan atau kesalahan si lain boh kanu jadi inung bapak, boh kanu jadi pamajikan yang datang gak mau burung diambulah. Sukma si lain ulah kumala yang tepuku ngancikna. Ulah rek sulup sumalinu ngaraga sukma kasasa oge. Sabab geus beda alam. Brah kaditu gera mulang nu asal ti Gusti sing balik deui ka Gusti. Sok kaditu Dinta gera bahanan patih aku ilaing. Jabongan saurang ge eueun hari dengna keur kaos lain geus karolot. Lain heuk kita tadi ngaraji atau mang macakeun patih. Tah deug-deug. Kitu ge maca surat Yasin piraku di antara sagitu loba. Eueun nu becus patih acan mah. Heeh. Hari tadi aya nu mangajikeun eueun Dinta. Cek Aki Wiranta. Sanggeus nyaritaan layon anu keur cungeuli. Rumanya ka Mang Dinta kalawan ngareret. Matak eueuh Aki. Si lain teu nya. Henteu kabur ku geumpur sajabat ti kitu teh bieu. Bapa Damian heula jeung Janggopar di dapur. Temal Mang Sudinta rada ngabohong. Nyebutkeun keur babani Janjeung Janggopar. Padahal nanyakeun alatan Komar Palastra kasih obeh jeung kasirah. Aruana pisan jeung si laing ari kitu mah atuh meni eueuh kahi dengan pisan. Bawas teu becus ngaji we. Sok ari nyabahanan patihah. Barengan kalinya barudak. Nyarembo di kamar bujur sia. Aki Wiranta ama. Geus kitu Mamang Dinta geger nyeman maca patihah. Jeung surata kulhu samalah kadeng di jero kamar aing geger dengan maca patihah. Tutas Mang Dinta maca patihah. Jeung kulhu menang tilu balikan golepak layon Komar ngegolepak deui samodel tadi. Ngajolopong rieg-rieg ngadadak imah asa ngariung. Kawas aya lini geus kitu mah gretak hujan ngagebret. Di barung ku sora guludug meni eundeur ngan henteu samodel waktu Mang Arjali maot. Make hujan angin dordar gelap. Ayeuna mah ukur di barung ku angin wungkul jeung guludug. Harita teh meni kadenge gegeledeg. Ngaso heula para mitra ngaso heula. Thank you.
Para mitra kaum dang, ngesi di klayon ngagoler deui kumaneh mah, kakara nuker nyerempo di kamar jeung di dapur teh kalaluar. Gugek dariuk ngadeketan Aki Wiranta, saurang eueuh nu daekeun cicing di tepat. Pok Aki Wiranta nyaritaan ka nu karem. Yeu dengekeun barudak, dewek rek amanah ka ilahi sarerehay. Tapi kitu ge lamun rek digugu jeung percaya ka dewek, moal digugu atawa teu percaya mah teu naon-naon. Jangan sagadar mere pandangan anu eueuh bedana samode dewek ditadahar atawa ditangopi ka ilahi. Ari ilaing teu hayang mah atawa teu beuki kana panyoloran opieun ti dewek. Montong di dalahar. Ngan dewek rek ngomongan sotenan sieun jadi dosa keur dewekna. Pi engkeun deui lamun si laing ngemitan atawa nempo nu paeh kudu daek ngucapkeun Fatihah. Komo make jeung daek mang macakeun surat Yasin mah aya alusna. Atuh surat Kulhu palak binas, naon salahna dibaca? Sarua jeung urang ibadah keneh, ngadorong ku doa atawa makelan ku doa. Jadi lamun urang kapapatenan kudu jadi kudawarta, lain kudu ngiriman opieun, da opieun mah moal tepi. Kiriman teh ku doa. Rek ngiriman opieun mah lain garugeus maot sia tapi kudu masih keneh hirup. Contohna baheula dewek keur ngumara di bawahan kaler. Dewek boga tatangga, pareng manehna teh boga pamajikan. Maot kurang leuwih geus sataun maotna. Dina hiji mangsa manehna barang beuli bangsa bubuahan jeung kadaharan sejen. Dasar dewek boga bibir sok talete. Ceuk dewek teh keur naon eta meuli bubuahan mani rupa-rupa kitu jeung kue sagala. Rek boga hajat nu nadana tawa rek ngawinkeun. Ari bokna teh har ari mang cenah ka waktu nyaho we. Kapan kuring geus tos ditinggal hirang kuring jadi pamajikan. Ayeuna kuring rek ngiriman ku bubuahan. Mangka ningkaresep pamajikan kuring. Bareng harita aya jalma nu jajalu ka manehna. Nepi ka teh atuh mere pangaji saperak-perak acan. Eta atuh anu jajaluk teh cukup dibere ku maaf jeung para saban. Aya deui nu kieu nyebutna teh teu meunang ngopi atawa teu meunang barang dahar dinu maot. Lain teu meunang ngopi atawa teu meunang barang dahar dinu maot. Da memang jeung sanyana sah anu daek ngopi dinu maot atuh. Tongboroning batur dalah dewek ge sangeuk sia. Kudu ngopi dibere ku maot mah. Yeulahan naon sia atuh. Teu meunang sotenan barang hakan balik ngahareupan layon. Tah samode layeuna layon hareupeun urang bari cecelebekan ngopi. Teu meunang sia. Kajaba lamun barang hakan di tempat sejen urang daangang ti layon. Naon sababna ku jauh ti layon? Heuh. Kahiji nu maot teh bisi ngandung panyakit nular. Kaduana teu pantes we ka deuleuna sia. Eh. Nah, bet kata lanjuran dewek ngomong teh hampura euy. Oh ieu mah tama munutan maksudna. Aki Wiranta. Sapapanjangan harita. Ngadona pada nanggap kunu karma. Teu karasa waktu tuluy nyareleh. Nyaho-nyaho harita geus bedug subuh atuh kanu karem anu karemit sabagian baralikeula ka imana sewang-sewangan. Beurangna daratang deui terus barang gawe nu nyieun pipadung nu nyieuna keur tutungguel jeung liana ti eta kaperluan maju. Lincah ka pukul 11 harita layon geus beres kalawan tuluy dikubur di astana nu pernahna teu sabaraha jauh ti imah nu kapapaten. Geus aya korban sababaraha urang mah di harita eueuh kajadian maot di Rogahala ku bangsa jurig atawa kubur. Ari lain kitu mah nu maot alatan ku gerja. Atuh masyarakat unggal lemur geus tarenang deui teu ngarasa sieun atawa keueung nying hareupan peuting. Malah loba deui nu sok nganil cai mapai-mapai solokan taramangihan naon-naon. Es tuning tenang lain bobohongan. Ngan kaayeunakeun loba nu nyaritakeun perkara kaayaan inon, katingalina asa beuki senang. Imah geus robah tina panggung jadi duduk janela. Dekung sisa taun robah jadi gedong, paparabotan rumah tangga perfect. Atuh kitu deui pakayana beulila beuki nambahan. Pepelakan mulus kalawan teu leuh jadi duit bae. Tapi ari barangasan mah para mitrana anger teu leuh sahao kadua gapur. Tongboroning ka nu sejen kasebut ka anak pamajikan atawa ka batu. Dalah ka anjungna pituin wani sosorongot waninen. Sajabati kitu enon si inon sok nyur-nyuran irungna. Sedengkeun pakaian anger we sawajarna kasebut lega pakaian. Loba ingon-ingon can katingali make pakaian alus. Lamun nying hareupan malam Salasa Jumaah sok ngadaharan beubeutian atap. Samodea sampeu, wibolen, alus jeung suuk, pamajikan sok rajin ngarasa aneh ku polah nu jadi salaki. Sok ngadaharan beubeutian atap. Ngan teu wani nanyakeun. Da eta cenah geus apal kana adat pangadatanana. Indungna ge katelah maesah kahalangan ku saminggu, disabada dibanyur ku inon tina pasal poe segon.
Isukna kungsi inungna ditajong bobokong na pedah nanyakeun inon sok ngadaharan bebeutian ata. Atu inungna nu tadi tadi geus sadar teh mangih deui ka nyeri. Nepi ka maesah geus tilu kali ragrag kecap nyebutkeun siamah doraka. Si horeng pangna inon kitu teh geus katerap ku pangajak ka wasetan. Bari perwatakna ku perkara loba dunya. Leungit rasa di kamanusaan jeung rasa kadorakaan. Nu puguh rasa aing bener sorangan. Rasa aing lega pakaya loba dahareun. Lengusna kabatur lain lumayan kitu deui dina meditna teu katulungan. Tong boroning dipuntangan tulung ku deungeun-deungeun. Sakalieun dipuntangan tulung ku makmur ge. Sasat ku mitohana di mana teuing daek mere. Cukup dijawab ku eueuh jeung teu bohong. Ari Nyisarti pamajikanana teu bisa majar kumaha sanajan ku nu jadi indung sorangan. Nu jadi inung gegelepekan aya pangabutuh ge teu bisa nulungan. Kitu sotenan lain kabawakeun medit kunu jadi salaki tapi da ku sieun. Komo kitu dinaon beki dieu beki barang asa. Tamahna bakeur Nyi Sarti bati bingung. Rek barang bere kanu jadi indung pribadi teu wani sok. Nepi ka indungna Nyi Sarti ka ayeuna geus tara datang-datang deui kanu jadi minangkeun. Dina hiji poe para wargi kaum dangu kirawan cianeut moyang. Nyi Sarti jeung Maesah mitohana arindit ka kebon nyaeta boga koren. Ari inon aya di imah samalah harita keur ngadaweung di tepas. Bari awakna dibubuligir teu di kaos-kaos acan. Taksiran teu kuat ku hareudang bayeungyang. Kawantu harita teh. Usum katiga keur meujehna entrag-entrag. Asaheula para mitra ngaco. Para mitra kaum dang, sajroning maesah keur ngored teh ngagaletis we nyarita anu jadi Kanyi Sarti minantuna. Kumaha basa indung maneh ngomahkeun duit teh keur ngomean dapur teh dibejakeun ka si Inon? Cek maesah nganunga bari ngagunukeun jukut meunang ngoredan dikasisikeun. Puguh we dibejakeun mah emang, dibere ku si Inon. Matak henteu emang. Teh mah Nyi Sarti kuniang nangkung tuluy ngiuhan heula. Kana hanapeun tangkal cau sisi kebon. Piraku Sarti, maesah neuteu. Ari emanyaan teu dibere keur naon abdi ngabohong. Téma Nyi Sarti sajelasna. Beuh tampolana eta si Inon meni teu karunya-karunyaeun nya. Nu jadi mitoha aya pangabutuh sakitu ge meni teu daek nulungan. Kumaha pipikiranana cenahnya geus puguh kana jadi indung sorangan. Heuh ka ema. Dimana teuing darek barang bere keur meuli seupaheun. Aina mah kieu wae ceuk Mama Sarti nya. Maneh sing bisa ngatur rejeki lamun téh mah diserenan duit ku si Inon atawa boga rejeki pamerekeun. Pamerekeun indung maneh. Kumaha wae akal-akalna mah aya seg esegon pamerekeun segon nitah-nitah barudak atuh nganteurkeun mah. Heuh Mama nitah kitu sotenan karunya ka indung maneh mangkana ukur awak sakujur. Teu boga nu makayakeun. Lamun teu dibere ku maneh rek usaha.
maki tu kan baik sanajan si Inon tara barang bere oge. Lasok dibere ke dibarere ke meuli seupaseupaheun mah. Kudu jadi incu heueuh kuna-kuna aku anak mane. Cek Mah Esah ngomongan Nyi Sarti sangkan aya kaingetan kanu jadi indung. Moal mah sieun abdi mah sieun kanyahoan ku bapana budak. Atawa aya nu ngabejakeun kada teuing ngamukna. Sedang adat pangadatan bapana budak teh meureun ku mangge geus kanyahoan. Puguh abdi ai karunya na mah karunya kanu jadi indungan kumaha tukur bisa ngupahan. Nya usah maksud teh bulu bisa ngusapan dada sorangan. Jeung nadi kapok basa mangkukna abdi ngirim kejo awuk mitahan si si Emen keur emak. Harang harita si Emen paamprok jeung bapana dibabakan. Meniti popolotot kanu jadi anak ge. Make nyebutkeun Arisia jeung anak pamajikan geus teu hayang baranghakan. Kabeleng kejo awuk sakitu mani dikirim-kirimkeun. Lebok angguran ku anak pamajikan sia. Pokok kana teh kasihin ka si Emen atuh. Ku si Emen teh taksiran dibejakeun nitah ku abdi. Puguh we ari datang bapana budak ka imah gara atuh gantawang teh nyarekan laklak dasar. Pokokna mah ka abdi ngagoblog-goblog nyisia majarkeun abdi sumput salinung. Lamun abdi teu buru-buru turun masih gana turun disiksa. Nu mata kapok abdi mah lain teu hayang barang bere kanu jadi kolot sorangan. Nyi Sarti nyarita bari carindak da. Dibawa deui kejo awukna ku si Emen. Mah Esah neuteu. Henteu terus we dikirimkeun ka girang. Tapi keun bae emak tong dicaritakeun deui ka bapana budak. Hayo ke ngamuk ka emak. Na ilaha illallah heueuh na kumaha pipikiran si Inon cenahnya. Beuki ka dieu asa beuki teu uyahna karo ta jelema teh. Nu jadi pamajikan ngirim hakaneun sakitu ge bari kejo awuk make jeung ngamak sagala. Komo lamun ngirim dahareun anu ngeuna? Jajauhaneun atuh manehna kudu hideung ngelingan kanu jadi pamajikan sina aya kaingetan kanu jadi kolotna. Ieu mah anger we nyarekan. Beuki ka dieu beuki reuay ku incu beuki pikasabeuleuh. Beuki picuaeun batur. Narek jadi nanahaon cenah nya kawas anu boga rejeki meunang ngunjung we. Cik Mah Esah. Hate ngarasa keuheul kunu jadi anak sorangan. Ngan teu wani pok ngomong bati ngagremet dina hate. Hampir ngagayuh kawan Cibeduk Lohor, Nyi Sarti jeung Mah Esah mitohana geus barali, lantaran pigaweun ge geus bere. Sadatangna ka imah Nyi Sarti terus mirun seuneu rek nyang. Ari Mah Esah nyimpang heula katampian bari mawa weceng jeung genyer, meunang ngala tina kotakan sawah. Ti poe ka poe, ti minggu ka minggu, ti bulan ka bulan, meni asa nyerewek naka. Bari teu karasa majuna waktu nincak ka taun anyar deui. Dina bab kasinugrahaan Mah Inon asa beukin hari tate para mitra asa beuki nanyung ku urusan harta bana beunang disebutkeun saantero masyarakat di desa jeung manehna mah pangnyong colangna ku urusan pakai sajabat ti mineng ngagade sawah jeung ngakebon batur di wuwuh meulian atuh ari kitu teh mah pantes keur Inon. Rek weuteuh rek loba pakaya ge sabab teu loba nu nyoro ukur manehna jeung pamajikan katilu itu. Da anak-anakna mah tiluan ge geus tara bekal. Geus rarumah tangga bari aya dina kamajuan. Nu cikal katelah Emen digawe di hiji proyek. Nu pangais bungsu katelah Kemon dagang di Jakarta. Ari nyinani nu bungsuna sanajan teu usaha ge da puguh boga salaki dagang di pasar kana bodasan. Nu matak pantes keur Inon rek ngahenang-ngahening oge. Paling kasoro rejeki ukur ku incu. Itu getara unga poe kapentaan rejeki ku incu. Sabab sok dicarek ulah mentaan rejeki ka ku inung bapana. Memang ku pangrasa jalma mah kaasup diri Inon hirup teh. Asarek anger bae, boh anger dina jagjagna, boh anger dina bab kasenanganan. Samalah kunu teu ngarti mah. Baringan keur hawa nafsu dina urusan kasenangan ku perkara kadunyaan. Hayang leuwih loba. Geus aya sakieu hayang katamahan, geus katamahan hayang deui leuwih ti kitu. Padahal kaayaan hirupna manusia teu bisa langeng atawa teu bisa anger. Nu jag-jag keuna ku gering, keuna ku ropo. Kulita peungkeur jadi meotan, buuk meles jadi bodas. Untu rembeg rempeg, untu rempeg nungtutan. Marurag dina hal ieu keur manusia sakumna teu bisa nolak teu bisa embung. Sabab geus kersaning nu maha kawasa. Data diga ya basa eueuh pesta tilekasan. Geus puguh anu sarupa kasebut patokan umur eueuh nu bisa ngukur sabaraha taun deui urang kumerenang di alam dunya.
dina geus dimangsakeun dipundut ku Maha Kawasa Mah Paramita. Nu beunghar ku Raja Kaya teu mawa jarum potong-potong acan ka alam kubur. Nu pinter tur pangkat teu mawa kapinteran jeung kapangkatanana. Kitu deui nu lara masyarakat jeung nu miskin teu mawa kamiskinan. Nu dibawa lintang ti amal perbuatanana nu jeung kaimanan tur deui nu dipirido ku Pangeran. Ngasuh heula para mitra sadaya, ngasuh heula. Para mitra kaum dangu, hal ieu teh dina parobahan hirup jeung kahirupan karandapan. Memang para mitra karasa karandapan tieu. Tadi disebatkeun para mitra sadaya. Upami urang parantos waktosna mulih ka jati murang ka asal mah, moal anu dibawa cenah para mitra ka pangkatan moal dibawa. Atuh dunya harta dunya barana atuh moal dibawa para mitra. Aya paripaos teu mawa jarum potong-potong acan cenah kitu. Namun aya sababaraha perkara nu tuluy ngocor hartosna mah anu dibawa ka alam. Ka alam kubur teh para wargi ka alam engke teh aya. Di antawisna nyaeta upami urang boga ilmu, ilmu ge anu hade para wargi ulah ilmu abon. Boga ilmu anu hade tuluy ku urang disebarkeun ilmu, eta ilmu teh dimangfaatkeun ku nyaeta masyarakat-masyarakat atana picing sakur jalmi anu kantos ngadangin acana pikantos diwiridna itu para wali teh munu hade ye kade oke amal ibadah urang idamal kahadean cenah para wargi sadaya paripaosna. Naon teh ceuk paripaosna urang nyeun jalan kitu teh lah. Omean jalan atawa teras deui urang mangdamelkeun masjid eta para wargi sadaya. Kahadean-kahadean eta teh tuluy ngocor kitu teh. Jadi oge deh. Eta murang kalina saleh. Mah kiai murang kalina saleh mah murang kali teh salamina sok ngaduakeun ka nu jadi sepuhna. Nu parantos mulih ka jati mulan ka asal teh ngaduakeun supados ditampi iman Islamna sepuhna teh dihapunten sagala rupi dosa perdosaanana dicaangkeun di alam kuburna kalayan ditempatkeun di tempat anu mulia Allah. Kitu di antawisna para wargi. Mangga urang teraskeun. Sakumaha nu kauninga parobahan hirup jeung kahirupan karandapan ku tadina mah inon kacida geto nangurus pakaya teu mikirkeun kana panas poe teu mikirkeun kana hujan geus puguheut ti beurang sanajan ceuk paribasa janari tengah peuting teu waleh tulaten kana pakaya
Batur mah geus aya dua liliran sare manehna masih keneh kekelametan ngan direcai. Sigana teh geus eueuh kasieun eueuh kakak. Tapi lila-lila mah inaon dina kasekutan ngurus pakaya jadi murangan. Sabab tanaga jadi leuseuh ari katama-tama aina inaon katarajang hiji panyakit arat. Beurang peuting kawenangan gegetret we tampolana lamun ngarasa pusing keur ngagaro teh lain ku kuku tapi ku peso. Ngan henteu we digusru ku parun atawa disisit ku peso mah. Tina bakatingku teu kuat-kuatna nahan panyakit. Majarkeun teh asa renyem rumram marera padahal kulitna nu biasa eueuh bentol-bentol acan atawa barentus. Lila-lila mah bitisna jadi jari ih da eta sok dikerokan we ku peso. Jipoe inon tatama kaurusan kampungnya terek mubaran sukuna samalah diantir kunu jadi pamajikan. Mung hanya kal waktos nase dugi ka dieu lah carios nyambung nuju duana nya eta beurit bodas karangan buat tatang dina bagian ka 18. Insyaallah ini urang teraskeun deui bagian ka 20 para wargi sadaya. Mangga sanes kirang sono sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga permisi.